beneran kuring salah kulancipna di lonok, ayeuna kakara muncul, ayeuna hadir ku sabab aya sababiahna. Adi saya kabeneran aya dina karepotan, nyaeta teu damang anu memang kacida repot. Tisim kuring ayeuna ngahaja muncul teh lain hayang berlebihan nyaeta kahiji hayang pisan menta hampura ka kabeh anu aya, anu aktif, anu osok biasa konten atawa anu osok biasa aya kabeh nu aya di medsos, di media sosial khususna yang besok mengikuti ka netizen-netizen sadaya anu pernah atau akan tersuai baik kasinggung, baik kasugemakeun, baik anu kabungahkeun, tisim kuring menta hampura pisan karena adi saya teh kabeneran ayeuna keur repot teu damang lain bobodoan bisi dikersakeun teu muncul deui adi saya hampura khusus ka netizen sadayana ka penggemar Ade Londo mungkin hapunten sakali deui mudah-mudahan sing dibebaskeun bisi aya dina kasalahan-kasalahanna boh ucapan-ucapan anu mata penyinggung baik ka saha wae anu tema-temana teu kena kana manah salira di mana wae tisim kuring khususna salaku anu jadi lancipna ngahajakeun ayeuna kikian teh rek mentah hampura khususna nyaeta keukeur adi saya